nerangkeun eta we lah. Al-Baqarah 238. Hafidu ala sholawati, anjeun kudu ngajaga netepan salat atau anjeun kudu ngajaga kana salat, sholawat salat. Cek Jalalain al-khamsu bi azaiha bi auqatiha, salat nu 5 dilaksanakeun dina waktuna. Sebentar. Zaman ayeuna mah da anjeun kudu nyaho nya, karena globalisasi teh jadi sagala bisa diakses supaya anjeun teu aneh. Waktu salat gitu. Ofat mazhab sepakat kabeh 3 urang. Subuh ka lohor, lohor ka asar, asar ka maghrib, maghrib ka isya, isya ka subuh. Sepakat tuh waktu sholat itu 5 waktu untuk sholat 5 kali. Nah, itu sepakat. Hanafiyah, Malikiyah, Syafi'iyah, jeung Hambaliyah itu sepakat. Aya nu berbeda itu Ja'fariyah. Ari Imam Ja'far itu guruna Imam Malik. Jadi Imam Malik itu pernah berguru ke Imam Ja'far. Nah, lamun dina Ja'fariyah mah waktu sholat itu 3 ya, cek Imam Ja'far. Artinya begini, waktu subuh ya guys, waktu subuh teh dimulai fajar sampai kira-kira 1 mak doang. Namun dihitung itu kira-kira sekitar 40 menit lah di subuh, lalu 40 menit kemudian itu beak waktu subuh sampai karena matahari itu fajar itu 1 mak itu gitu. Nah, adapun waktu lohor jeung waktu asar itu sama, cek Imam Ja'far. Jadi ente misal sholat lohor jam 12 langsung sholat deui asar. Anu cek urang mah eta teh jiga jama nya. Atawa anjeun sholat lohor jam 4 langsung sholat asar. Nah, artinya lohor jeung asar itu 1 waktu. Lalu maghrib jeung isya sama 1 waktu. Jadi cek Ja'fari mah salat itu 3, hiji salat fajar, 2 salat nahar, salat beurang, 3 salat lail, salat peuting. Nah, kusabab waktu salat teh model kitu cek Ja'fari, maka nu ngaranna jama itu ngagabungkeun salat siang jeung salat malam, atawa ngagabungkeun salat malam jeung salat siang. Itu jama. Jadi Irham keur indit ka Jakarta, terus jam 1 salat di jama. Nah, di jama teh digabungkeun kabeh, lohor, asar, maghrib, isya jam 1 beurang. Nah, itu berarti salat jama menurut mazhab Ja'fari. Pahamnya? Atawa Irham itu indit ke Jakarta, lohor lewat, asar lewat, maghrib lewat, digabung som 10 peuting, lohor, asar, maghrib, isya. Itu berarti jama takhir. Ngerti kan? Nah, itu di urang ayeuna banyak anu begitu gitu. Bahkan anu ngakuna ahlus sunnah ge lain pengikut Syiah, mungkin karena sibuk menena
sok aya nu salat tiga gitu. Nah anjeun ulah kaget maksudnya. Berarti itu mah mazhab Ja'fari. Nah urang mah urang berpegang we karena nu diajarkeun di pesantren gitunya, urang mah salat 5 kali dalam 5 waktu sesuai para mazhab anu opat. Urang mah kitu we guys. Ulah sok hayang aneh-aneh gitunya. Nah saya ngobrolkeun Ja'fari itu supaya anjeun teu kaget tungkul. Amnya ulah kade Irham balik ka Parung Ponteng gara-gara nyaho Ja'fari demonstrasi di mana teh salat bisa geger ke disebut agama anyar gitunya. Geus urang mah pegang we anu diajarkeun ku guru-guru urang dina Sapinah baheula gitunya. Jadi salatnya sebenarnya 5 kali 5 waktu. Hafidu ala sholawati was sholatil wusta jeung salat wusta. Nah, ari wusta teh naon cenah salat wusta teh? Tadi dinya aya perdebatan. Hiji, aya nu nyarios asar, aya nu nyarios subuh, aya nu nyarios zuhur gitu. Anu nyarios asar, nah argumenna teh sabab asar tengah-tengah tina nu 5. Subuh, lohor, asar, maghrib, isya. Itu kan asar tengah-tengahnya, ari wusta teh artina tengah-tengah. Paham ya? Aya nu nyarios asar. Aya oge nu nyarios nu disebut wusta teh asubuh eta salat subuh. Artina subuh eta teh tengah-tengah tina siang dan malam. Kan ari definisina pergantian hari dina Islam itu mulai nanti maghrib, awas ya, di maghrib. Jadi lamun ayeuna ya maghrib malam Senin, enak kan? Nah ini teh geus poe Senin. Itu perhitungan Islam. Matak tanggal hiji Syawal teh mun anjeun geus terakhir puasa terus buka dina bulan Ramadan eta teh geus abus bulan Syawal. Sunnah we takbiran kan gitu. Ya. Jadi pergantian hari dina Islam itu dimulai setelah surup matahari. Eta waktu maghrib. Nah, maghrib ka maghrib deui. Tuh maghrib ka maghrib deui tengah-tengahna naon? Subuh. Mata aya nu nyarios al-wusta itu subuh. Nah, tadi nu nyarios asar, naon tah? Tengah-tengah tina nu 5. Ayeuna nu nyarios wusta itu subuh. Berarti tengah-tengah seharian gitu. Tengah-tengah seharian. Da sehari teh dimulainya dari maghrib. Aya oge nu nyarios itu zuhur. Huwa hiya al-asyru awi subhu awi zuhru. Aya oge nu nyarios salat wusta teh zuhur. Nah, kumaha eta maksudna? Ari wusta teh tengah-tengah, ari zuhur teh tengah-tengah siang. Jadi artina wusta teh naon? Tengah-tengah. Anu ngobrol asar tengah-tengah tina nu 5. Anu ngomong subuh tengah-tengah sehari semalam. Anu ngomong zuhur eta tengah-tengah siang. Mana cenah nu paling kuat? Kabeh ge kuat teh. Kabeh ge kuat. Cuman nah saya ingin memberikan tafsir isyari, tafsir sufistik, tafsir tasawuf sebagaimana nu diobrolkeun ku Syekh Muhammad Alusi, Imam Alusi. Eueuh dina Jalalain. Ngaran kitabna Ruhul Maani. Nah, saur Imam Alusi mah kieu, saur tafsir sufistik mah. Hafidu ala sholawati
wassalatil wusta jeung salat anu wusta anu tengah-tengah, maksudna salat anu sineger tengah. Artinya Anda itu hiji kudu ngajaga salat nu 5 waktu. 2, salat itu kudu tawassut. Ulah santai teuing, ulah lila teuing gitu. Jadi anu wasit, anu tengah-tengah. Saya ke umroh pernah ya pernah ya. Salat rakaat kahiji imam teh Yasin. Rakaat kahiji Yasin harita teh. Rakaat kedua dia maca juz amma tamat. Berarti sajuz tuh. Itu si Pak Suhendar itu orang Pancasila, ingat itu sampai ke ngajolong-jong itu ke salat itu. Nah, berarti eta teu wasit berat teuing. Tapi ulah di salat teh kuluhu kabeh. Tah eta mah berarti khafif teuing, ringan teuing. Nah, wusta di sana itu saur Imam Alusi mah ya anu ngeunahkeun lah, nu cukup. Ngerti kan? Jadi wusta di dinya teh henteu ditentukeun kana salat naon, tapi dina ngalakukeun salat urang kudu wusta, wasit. Kudu ya sineger tengah lah. Kan enak terkenal madhab wasatiyah cenanya, madhab sineger tengah. Nah, berarti salat urang ge ulah naonnya nya ulah berat teuing. Jeung Rasulullah ge sallallahu alaihi wasallam itu lamun berjamaah mah Rasul biasa saja gitu, teu berat. Lamun nuju nyaliranya eta masuk lami Rasul salat. Ai nuju berjamaah mah biasa we Rasul gento. Wah gitu. Nah itu maksudnya wusta di sana ya. Nah, saya lebih cenderung memahami wusta di sana itu begitu. Ya. Soalnya naon hadis nu nyarios, aya hadis nu nyarios wusta itu asar, aya hadis nu nyarios wusta itu subuh, aya nu nyarios lohor. Jeung hadis teh sarua dia teh karuat gitu nya. Allahu a'lam lah. Kan saya mah lebih sepakat memahami wusta di sana itu salat anu ya sineger tengah ulah berat teuing. Lamun anjeun hayang salat lila gitu, sok keur salat sunat pek eta mah. Keur tahajud, keur duha, ai keur berjamaah anu salat wajib mah nu ringan-ringan we. Paham ya? Rasulullah ge sarua. Terus begini ya. Kan orang sok itunya, sok ngadangu, sok ningali bahkan aya imam keur salat nanti sampai nangis-nangis gitunya karena dia begitu menghayati bacaan Quran gitu. Nah saya ge kadang-kadang sok itu mun keur ngaimaman itu saya kan anjeun bisa nempo merenya, saya kadang-kadang suka begitu gitu. Nah bari saya ge nyaho gitu, Rasulullah mah lamun keur berjamaah jadi imam teu pernah begitu. Jadi emosi nanti bisa terkontrol dengan benar, dengan baik sehingga dia tidak menangis. Sekalipun membaca Al-Qur'an yang begitu dia hayati, dia tidak menangis kalau lagi sholat berjamaah. Nah lamun keur sholat sorangan, nah Rasul baru itu sampai sanggotna ge basuh. Ngerti kan? Saya itu kadang-kadang suka begini, kadang lamun orang imaman terus orang teh nangis. Ieu teh nangis teh gara-gara ku Quran atau gara-gara loba jelema gitu kan gitu. Hayang disebut yo bacaan ngana alus ya sampai dihayati gitu. Berarti salatna ria mun gitu mah nya. Komo geuning. Auzubillahi min dzalik ya mah. Salah ya saya buruk sangka saja. Aya anu jadi imam, disedih-sedih bacaan ananya. Wah eta mah geus ria we jiga teh eta mah.
sedih-sedih gitu supaya kan enak mah ya pseudo spiritual engineering di psikologi yang disebut nanti rekayasa spiritual. Kan dia bisa spiritual direkayasa itu. Aya geningnya hiji acara. Lampuna dibikin temaram gitu nya. Suasana dibikin hening, terus aya nu ngobrol, aya nu ceramah teh disedih-sedih gini nya. Sampai ka carurik. Lamun aya nu pingsan, berarti itu acara sukses kan gitu. Eta disebut spiritual engineering, rekayasa spiritual. Benar keur kitu mah inget dosa, benar keur kitu mah inget kolot, dosa ka kolot. Wah, beres acara da garoblog deui bener gitu. Sabab eta mah rekayasa spiritual, bukan berangkat tina kesadaran. Nah, anu sangat berharga itu adalah buka atau menangis ketika anjeun berdua dengan Allah. Nah itu benar berharga pisan itu air mata itu ya. Bener-bener anjeun teh kerduaan jeung Allah, salat malam misal ya, nangis itu berharga. Tapi nangis di depan orang banyak mah itu mah air mata buaya cenah gitu. Ya. Jadi sekali lagi, Rasul itu tidak pernah ketika dia menjadi imam sholat berjamaah lalu membaca Al-Quran dan dia menangis. Itu Rasul tidak pernah. Artinya emosinya itu benar terkontrol ketika dia lagi jadi imam. Gak ada itu. Saya temanggihan hadisnya Rasul itu menangis ketika jadi imam sholat berjamaah. Saya tidak menemukan. Nah justru Rasul mah nangis nanti nuju duaan sareng Allah. Umpami nuju sholat malam itu sampai janggot nanti basuh. Komo lamun eta geuning. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Rabbana man tudkhilin nar faqad ahzaita wa ma lidh-dhalimin min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana ighfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana ma wa'adtana ala rusulika wa la tuhjina yaumal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Nah itu Rasul nangis cenah sur Siti Aisyah itu janggotna teh baseuh dugikeun ka Rasul nyarios celaka cenah jelema anu maca ayat ieu tapi teu direnungkeun gitu. Sampai gitu. Anda bacalah buku bab pertama berpikir seperti Nabi itu saya bahas itu. Jadi Rasul itu memberikan isyarat ayat eta teh lamun teu direnungkeun celaka cenah jelema. Lamun teu ngarenungkeun ayat itu. Nah eta teh nuju salat sorangan, nuju salat nyalira Rasul. Lain keur berjamaah. Nah anu alus mah tibalik gitu. Ai keur berjamaah disedih-sedih heueuh tah sampai kaceurik ai keur sorangan juga hayam mah beutaan adaharan hukut gitu. Teh sakabeung masuk gitu dah. Saya gesok nafakuran diri gitu. Salat di masjid jadi imam berjamaah pasti wiridan. Daerah makmum gitu. Keur di imah Assalamualaikum paling ngadoa sakedeung tuh kan tuntas satu wiridan. Iya mah salat gara-gara aya makmum jika nama wiridan kan gitu. Ya saya itu sok antakuran diri kadang-kadang lah. Padahal mah lamun di hadapan orang banyak itu jadi imam lah gitu nya, urang teh kudu usta. Salat teh anu ringan-ringan wiridan nu ringan. Salatnya tong boro-boro wiridan, salat ge kudu anu ringan. Salat teh kudu anu ringan. Cuman saya mau nitip ke anjeun teh hiji lah. Lamun geus salat minimal anjeun maca tahlil. Lamun teu kaburu subhanallah bukan alusnya sih subhanallah. Subhanallah tilu-tilu, alhamdulillah tilu-tilu, Allahu akbar tilu-tilu, la ilaha illallah sakalinya alusna eta itu sunnahna itu aya hadisna itu.
Tapi kan ku sabab orang ngaredua gitu orang ngaredua minimal tahlil mah baca lah ya. La ilaha illallah 3 kali kayak 11 kali kayak rek panjang. La ilaha illallah dahu la syarikalah lahul mulku bla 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 gitu. Itu lebih halus gitu. Kan minimal tahlil mah baca gitu. Nah, sabab iya ari tahlil itu kudu diriadohkeun. Kan gini, kan aya hadisna itu. Apa mangkana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Nah, jelema nu akhir bahasana itu la ilaha illallah maka abus surga. Itu jelema itu nanti ditentukan tuh pas dina sakaratul maut jadinya tah. Nah, harapan kita itu lamun orang sering maca tahlil, jadi bibir orang teh terbiasa refleks. Nah, pas di sakaratul maut jadi teu hese gitu maca tahlil teh gitu kahayang tuh. Harapan kita itu. Tak dina tarekat qadiriyah Naqsabandiyah makan diwajibkeun teh. Diwajibkeun tiap ngesalat teh 165 kali. Lamun dina TKN gitu tuh. Abah sepuh, abah anom itu. Ayeuna mah abah gaos nya. Itu wajib tuh. Nah, saya itu anjeun itu kudu sering gitu maca la ilaha illallah. Sering-sering aja gitu supaya refleks. Nah, harapannya pas dina akhir hirup urang maca la ilaha illallah. Paham ya? Minimal keur salat malah gitu. Kamari saya ngobrol ke anjeun. Amalkeun nu tilu ya, amalkeun nu tilu. Shalawat 100, la haula wala quwata illa billah 100, terus astagfirullahaladzim 100. Eta mah kena moal 20 menit atulah gitunya. Kayak istiqomah sok we rasakeun ada apa gitu. Soalnya apa ucil jadi laduni gitu ya. Amin gitu. Nah, jelas eta astagfirullah, shalawat aja, la haula wala quwata illa billah. Karena dia orang beda teboga naon atuh. Naon ge sadayana ge saha titipan di Allah sadaya. Dah, itu maksudna wassalatil wusta. Jadi saya lebih memahami nu ngaranna salat wusta di sana itu adalah salat anu henteu berat teuing, henteu ringan teuing. Ya cukup lah Anda itu merasa nyaman dengan salat itu. Wa qumu lillah qanitin. Dan lakukan dan berdirilah engkau lillah karena Allah. Awas, berdiri itu kudu karena Allah. Qanitin itu jadi hal itu qanitin. Barina qanit. Aya hadis nu nyarios kullu qunut fil Qur'an fa huwa ta'ah. Saur hadis tuh. Hadisna riwayat Ahmad. Lamun aya qanit, setiap kata qanit dina Al-Qur'an itu adalah maknanya taat. Itu saur hadis riwayat Ahmad. Qumu lillah qanitin, Anda harus berdiri karena Allah dengan penuh ketaatan, gitu maksudnya. Nah, tapi saya lebih sepakat menafsirkan qanit di sana, ieu sarua ieu hadis ya. Dan ini hadisnya lebih kuat, yaitu hadis Syaikhaini, hadis riwayat Bukhari aja Muslim tentang Zaid bin Arqam. Kan di Madinah itu ya, Zaid itu punya rumah. Lalu rumahnya itu punya beranda lah kira-kira kabayangna itu. Nah, di beranda eta teh Rasul sering ngaleso, sering santai di dinya bari ngajar. Bari menyampaikan ilmu. Nah, disebut
daerah eta teh Darul Arqam. Sabab dekat dengan rumah Zaid bin Arqam. Paham ya? Jadi tempat Rasul ngajar ilmu disebut Darul Arqam. Kan ayeuna ge aya lin di Bandung tuh aya tuh. Bahkan aya itu, aya apa? Aya gerakan Darul Arqam. Ya, ente di mana? Di Arqam kan gitu di Pacet gitu, Ciparai udah itu biasa tuh. Saya pernah ke sana tuh diundang. Oh iya daerah Arqam gitu. Nah, sebetulnya awal startnya di mana? Zaid bin Arqam gaduh beranda gitu dan Rasul sering berteduh di sana dan menyampaikan ilmu. Madrasah pertama lah kira-kira gitu ya, tempat belajar kaum muslimin pertama itu Darul Arqam. Nah, menurut riwayat Bukhari Muslimah, Zaid bin Arqam kunna natakallamu fis shalah. Jadi ketika sholat itu ngobrol gitu. Nah, turun ayat ieu. Maksudna keur sholat ulah ngobrol. Kan? Jadi qanit di sana itu artinya ulah ngomong, cicing. Qumu lillah, berdirilah engkau karena Allah, qanitin, dengan berdiam diri. Nah, cicing ulah ngomong gitu. Qanit itu artinya ulah ngomong. Nah, saya lebih sepakat itu. Satu, karena hadisnya lebih kuat, yaitu Bukhari Muslim ketimbang riwayat Ahmad. Tapi lamun ayeuna memahami qanit di sana dengan makna taatnya halus oge, itu berarti bersandar karena riwayat Imam Ahmad. Qumu, berdirilah engkau lillah karena Allah, qanitin dengan dan qanit artinya cicing. Kedua, kenapa dimaknai dengan diam, cicing gitu. Qanit di sana karena itu merevisi kebiasaan sholat jahili. Kan sebelum Islam itu datang, orang jahiliyah ge aya sholat. Cuman sholat di sana sama dengan doa. Jadi datang ke Ka'bah terus ngadaroa gitu. Kadang-kadang ngadoa berjamaah terus diaminan ku masyarakat jahili. Nah, ketika ngadaroa sama dengan ketika sarolat, keur ngasarolat sok ngaromong masyarakat jahili. Paham ya? Lalu Islam datang, salat itu ditradisikan, dijaga tradisinya. Ya ayyuhal mudassir qumil laila fakabbir fasyabaka fatahhir. Qum nangtung. Berarti keur di Mekah kene geus aya perintah salat. Cuman salatnya belum ruku sujud tidak belum. Nah, anu salat anu ruku sujud tidak jika orang ayeuna mah itu salepas Isra wal Mi'raj. Paham ya? Jadi ketika Islam datang, surah Al-Mudassir sudah ada perintah salat, sudah. Cuman salatnya masih dina konteks ngadoa. As-salat huwa doa. Belum sholat yang secara syar'i kita kenal sekarang. Ngerti kan? Nah, ketika jahili sholat, sok ngaromong, sok baraceco gitu, sok haruruy gitu. Nah, Zaid bin Arqam ngilu sholat, tapi bari baceco, turunlah ayat ini. Qumu lillah qanitin, anjeun kudu berdiri karena Allah dengan repeh. Sudah ngomong. Lahir we konsep dina fikih. Salah satu nu ngabatalkeun salatnya eta ngomong. Ya kan? Salah satu. Dalilna apa? Naon cenah naon dalilna cenah ari salat teh ulah ngomong. Ieu qumu lillah qanitin. Amnya selalah Allahu a'lam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.
ala alihi